lain cai kali tapi cai rahmat Allah anu ngalir ke setiap hati manusia. Aya nu aneh dina taun ieu urang Padang di ditu nyana keur cicing di sisi kali tiba-tiba menemukan satu keindahan batin seperti kesurupan. Nyana terus-terusan kadulurna, antarkan saya ke Cilongok, antarkan saya ke Cilongok. Dulurna bingung, Cilongok itu mana? Padang kan ieu mah. Antarkan saya ke Cilongok. Lantaran seperti kesurupan, saudarana langsung telepon ke Jakarta. Di mana itu Cilongok? Cilongok itu kalau nggak salah cek dulurna itu di Pasar Kemis di Tangerang. Ada itu Cilongok. Coba diceklah ka dia aya. Nah iya terus-terusan di Padang teh bawa saya ke Cilongok kesurupan anak. Lantaran teka tahan di bawah lah ka dia ke Cilongok. Kula mantes gariung balik jam 12:30 nyana nungguan didinya. Masih kena seperti jelema kesurupan, tapi lila-lila truk cager. Begitu cager, saya ada Cilongok ya? Iya. Masya Allah, memang mau ada apa ini? Dibejakan mau ada haul. Haul siapa? Haul Tuan Syekh Abdul Qadir. Langsung nyana ciri, berarti saya dari sana ke sini diundang oleh Syekh Abdul Qadir. Sebab saya tidak tahu Cilongok, tapi saya kesurupan caknya. Tapi kesurupan, tapi kemarin diharap asana kesurupan kabeh kemarin. Dia beda kadaluna bangun harengesan jasa. Sebab iya ke bos 19 di jam 7 beak. Lamun lain kesurupan naon. Masya Allah. Di Padang datang ke dia, di Madura datang, di Jawa Timur datang, Ploso datang, terus Jawa Tengah. Komo orang dia nama sekitar Tangerang. Ndek naon lamun ditanya, hanya ingin mendapatkan cucuran rahmat Allah Subhanahu wa taala. Hayang zikir tanu mantak ieu teh geus aya di bawah bendera la ilaha illallah. Urang teh geus maca syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Cuman syahadat hartina saksi. Abdi uninga, abdi nekadkeun, abdi nyaksian teu aya pangeran nu wajib disembah kecuali Allah. Abdi uninga, abdi nekadkeun yen Kangjeng Nabi Muhammad eta adalah utusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Eta ngaranna bersaksi. Datang ke mana coba ke orang, dicek kesaksian orang. Lamun orang nyaritakeun sia nyaho ke Ki Zaid, nyaho, tapi ketika nyaho teu kagambar di jero hatena, saksi palsu nu kos kitu. Ketika orang nyaritakeun isya pangeran sia saha? Allah. Di mana ayana? Nyaho teuing. Aju sia teh cak saha eta pangeran Allah? Ma aing ngomong pangeran teh Allah. Da ieu jelema nu kos kieu pinarakaeun. Atau aya sia pangeran sia saha? Allah. Cak saha sia? Cak kiai. Habib dia ngomong cenah pangeran Allah. Tah lamun eueuh Habib nu ngomong mah meureunnya na pangeranana patung meureun. Ieu ge picilakaeun. Syahadatna can kagambar, sedengkeun syaratna syahadat baqa usuratil musyahad fi nafsil musyahid. Tetepna gambar kagambar rupa nu disaksian ku urang di jero hate urang nu nyaksian. Ketika urang maca asyhadu an la ilaha illallah kudu kagambar sifat nu wajib di Allah 20, sifat nu mustahil di Gusti Allah aya 20, nu jaizna hiji kudu kagambar. Sedangkeun eta eueuh pelajaran kitu di SD, di SMP, di SMA eueuh dek modar eueuh. Mantak lamun teu masantren deui cilaka sia mah sakola datang ka SMA dikerebekeun ka neraka, dijamin ku aing cak aing ka neraka babarengan jeung camat. Lamun camat teh ngaji. Tapi camat orang mah make kopiahna ge mancrit bagus. Berarti ngaji sebab orang Sundanya nah. Tuh, da sia hade teu ngaji aing nyampaikeun ka sararia supaya di akhirat teu kasalahan. Nitah ngaji aing mah supaya nyaho ka pangeran. Besingka ditanya, "Hei Haji Uci, ulan sia tukang naon di dunia?" Magahan ngaji. Pernah henteu disampaikan bahwa sekolah SMP SMA bakal ka neraka? Pernah. Saha sakrina? Habib Salim. Aing mah babari baik wae diteangan ke di akhirat. Beb, sini. Pernah kan saya cerita? Iya pernah. Iya udah, selamat aing jeung Habib Salim ka surga. Habib Razak, milu.
Masya Allah. Iyalah syahadat. Lamun urang can kabayang eta ngaji teu kudu ka Cilongok kajina di Jakarta loba habaib, loba ustad, loba kiai. Tangerang di mana ta ajian. Tad sini. Kenapa? Saya belum kenal Allah nih. Oh iya sini. Allah itu sifatnya berapa? Lupa saya juga. Oh Ustaz belum tah. Kok Ustaz bisa lupa gitu? Proposalnya belum turun nih. Ustaz proposal mah pohon ke sifat 20 bego tau Ustaz. Masya Allah datang kaparohan gitu. Daya syahadat kudu kagambar. Maka Kangjeng Nabi dakwah terus nyampaikan syahadat kalimatun thayyibah terus ke anak cucuna sampai ke zaman 461 yakni Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani lahir dari keturunan Kangjeng Nabi nya. Tadi dibacakeun manakibna. Begitu lahir tanggal 1 Ramadan nya nama geus teu daek nyusu puasa. Jadi anggeran di negeri Irak asal Syekh Abdul Qadir teu daek nyusu isuk-isuk berarti tanggal 1 Ramadan. Ti oroknya nama puasa, ti orok kuarieu di urang kumisna sok bade kieu teh puasa. Sabalikna Syekh Abdul Qadir. Insyaallah. Terus Syekh Abdul Qadir gancang ceritana be. Umur 12 tahun nyana mamawa sapi. Ngangon sapi milu cak sapi ma khuliqta li hadza ya Abdul Qadir. Maneh dijieun teh lain jangan ngon sapi ka aing sia mah. Sapi ngomong. Sapi ngomong kata Syekh Abdul Qadir umur 12 tahun. Urang mah umur 12 tahun kiih can lempeng. Kiih can lempeng. Bengkok keneh komo awewe mah ilha lempeng na meureun. Tah ieu Syekh Abdul Qadir 12 tahun. Sapi geus ngomong masyaallah karim. Tidinya bebeja ke mana mak kunaon sapi ngomong ke abdi ceda abdi mah lain jangan ngangon sapi masya Allah cak mana aja deh kumaha tuh kuari keneh mah abdi mah hayang masantren ka ditu ka Baghdad tuh bisa katahan dibere lah oleh-oleh 40 dinar diteundeun di dia di kaput berangkat hijinya sing bener anjeun teh ulah ngabohongnya mohon tengah perjalanan rabeg ngaranna aya begal datang cokotan ku begal kasih tanya budak mau naon sia mau duit cenah sabar duit 40 dinar potongan sia mau duit kos kitu wow teu percayaan aya deui begal hiji deui budak mau naon sia mau duit sabar duit 40 dinar loh kos kitu mau duit unggal ditanya bebeja kabeh ngomong aya budak cenah eta ditanyana nerengteng bae heueuh puguh aing nanya puguh bebeja ke kepalana dibawalah ku kepalana saya sia ngaran Abdul Qadir mau naon sia duit sabar duit 40 dinar dina naon ditendeuna tah cekna coba kuari Habib Abdurrahman Bib bawa apa Bib cabjana ada juga uang buat saya can kataekan komo Habib Rozak mah Bib ada apa di pesa di Samsu cekna musuh Amin Rais ya. Masya Allah. Nah eta begal lain kunaon aneh budak segede kitu kona lantang ieu henteu ngabohong ditanya Aisyah ieu bisa bebeja kieu aing mah can nyorang bebeja setiap nu dibegal ku aing can nyorang terang-terangan kok sia terang-terang amat ieu meunang pituah ti sa ti emak kumaha cak emak sia cak emak kula isuk-isuk nonton TV cenah sia nya sore nonton TV-nya mentak aing blon sarua jeung maing tah eta mah orang Cikupan kos gitu aju kuari ngarembet ka Cilongok malah gedean di Cilongok tipina boga emat teh tah deuleu emas Abdul Qadir ceng ulah ngabohongnya mun aya nanaon bebeja masya Allah indah cak begal teh sia ka emak bae nurut komo ka pangeran meureunana aing mah boro-boro ka emak ka pangeran ge ieu geus teu nurut sia di kamana ieu ceng rek ka Baghdad rek naon rek masantren eta kadi ceng dia naon kula rek milu bae milu ka mana cekeuna garong si milu milu cekeuna kula milu masantren tuturna naon sok heula maca syahadat lah di syahadatan di dinya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah di beat ku Syekh Abdul Qadir na umur 12 tahun geus ngabeat
eta non begal jumlahna 100 milu masantren ngan tengah perjalanan lantaran kapanggih jeung Kangjeng Nabi Khidir maka nyana titah terus ke pesantren Kiai Hamad dabas titah tiheula lantaran nyana mah titah tapak ku sahabul ku Kangjeng Nabi Khidir alaihi salam eta nu 100 teh begal jadi wali kabeh aing mah babari teh jadi walinya ya camat nuturkeun aing teh jadi wali kadanan jadi wali jadi santri atuh bupati wau jeung aing teh jadi santri kok mau gubernur mah ngan aya presiden geus ngabisik-bisik ka kula Ki Uci supaya mimpin zikir di istana atau saya katanya ke Cilongok saya pingin jadi santrinya Ki Uci ai presiden hayang jadi santri ai RT henteu bingung aing mah luhuran mananya presiden jeung RT nya coba mun presiden ka sorga RT ka neraka aja kumaha coba ya ya Allah hanas RT teh digaji hanas ka neraka rugi 14 tah kos tapi RT Cilongok ka sorga kabeh lantaran nyana ngabangun masjid ya hasil RT ya mentak luar biasa teh gara paraes ya teh ka sorga kajen ku kumaha sak RT ulah atuh geus atuh nu kolot teh heula atunya kabeneran nu pangkolotna abi bro insyaallah iyalah syahadah nu matak syahadah dina ilmu thariqah kabagi dua aya syahadah muayyanah sekedar mengetahui sifat yang wajib terhadap Gusti Allah sifat yang mustahil terhadap Allah sifat yang jaiz terhadap Allah ketika kita membaca syahadat tidak tergambar Allahnya tapi nu kagambar syariatna salatna puasana zakatna hajina sakit juga lumayan tak ngambe ujianana kababau sorga ka sorgana macan pugu ngambe macan pugu ngambe taku sakit juga guys alhamdulillah kan muayyanah tidinya terus ya Abdul Qadir dididik ku Kanjeng Nabi Khidir alaihi salam cicing didinya lamun kula encang ka dieu acing ulah ka mamana mohon mangga wiridna naon abdi wiridna la ilaha illallah sakitu bae sesuai jeung aturanana ti Kangjeng Nabi Khidir alaihi salam dipraktekkeun setahun sekali datang ke Indit setahun sekali datang ke Indit 3 tahun dididik ku Kangjeng Nabi Khidir alaihi salam cek Kangjeng Nabi Khidir geus cukup maneh dira ka kota ka negeri Baghdad jadi asup ke Baghdad geus jadi waliun min auliyail lah ya Allah ya Rabbi langsung guruna Kangjeng Nabi Khidir alaihi salam mentak kamari ge aya nu nyekelan tasbih bae gede jasa kukula ditanya sia orang mana orang pondok cek yang teh guru sia saha ieu tasbih bae hidir mana tukang lauk budak padu hidir bae ya Allah ya Rabbi Kangjeng Nabi Khidir alaihi salam teruslah sakumaha dunina manakib ieu keistimewaan jeung kakaromahan Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani diantarana nyana geus teu dahar 40 poe 40 detik terus cicing di hareupeun masjid merasakeun lapar jeung dahaga anu luar biasa jol bae aya jelema ngadeukeutan ditanya anjeun sangaran Abdul Qadir kula keur neangan anjeun ai kitu anjeun ti mana ti kampung maneh ieu ti katitipan ku emak titah mere duit ieu nya kitu nya kumaha kaayaan di ditu alhamdulillahirabbil alamin tah ieu mah dititipkeun we ka anjeun ieu dititip emak embung cekna bawa deui ka ditu ka emak kula mah teu perlu duit geus dahaga jeung lapar dibere duit dititipan ku emak bikeun deui bae ka emak percis kos urang Cilongok mun dibere duit ku emak teh mah ulah sakieu atuh sawah bae jual mah jauh amat jeung Abdul Qadir dibere ku emak teh sakitu laparna embung endahan titah ngajual sawah cak mana pan enggeus sawah nu itu dijual ku sia atuh kabeh bae mah aju urang ka dituna ka mana atuh kumaha Allah bae eta ngomong kumaha Allah amis amat sawah dijual tapi eta lain urang Cilongok asli eta teh pindahan ti Cisoka gitulah bersyariat syahadatna naik waris syahadatna syahadat hakikat syahadat
anu bener-bener katingali zat Allah. Lamun nyaritakeun katingali zat Allah teh teu kaharti ku urang mah. Lantaran zat Allah mah moal bisa katingali ku mata ieu. Tapi ku mata batin mah katingali. Lantaran mata batin mah cekas. Mata batin mah caang. Mata ieu mah keterbatasan hanya sakieu urang dedeleuan. Tapi ketika urang boga bebene di Bandung, sanajan keur ngaji ku ari kadedelekeun bae biwirna jeung hunungna di dieu. Eta lah mata batin urang geus deuleuan jam bae aing SMS-an ieu jeung urang Bandung. Eta mata batin kadeuleu Bandung. Eta keur carita totololan. Kuari rodail piceun bersih sesuai jeung aturan-aturan dina thariqah. Lantaran syariat adalah tathhirul badan, thariqat adalah tathhirul qalbi, hakikat adalah buah daripada tathhirul qalbi. Ketika jelema ieu geus bersih batinna pasti moal hayang rerejengan jeung jelema. Wauh jeung presiden teu hayang. Naon hartina presiden sih jadi isuk ge bakal modar. Jeung menteri atuh naonan babarengan jeung menteri. Jeung gubernur teu hayang. Dibere cenah atuh ku bupati jang naon duit. Sugan atuh ku camat, komo ku camat. Mere ge tilok. Kabatur ka kula mah osok. Jah coba di nu beunghara tuh jah bakal paeh nu beunghari. Kamana tuh kanu maha baqo kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Singkatna bae moal kaharti jelema nu geus deukeut ka Allah mah lantaran nya nama cicing bae di jero kamar. Mantak hiji waktu sarua bahasa Siti Rabi'atul Adawiyah jeung Syekh Abdul Qadir. Siti Rabi'atul Adawiyah di jero kamar bae teu kaluar-luar, Syekh Abdul Qadir ge kitu di jero kamar bae. Cak babaturan-babaturanana Abdul Qadir kulan keur di jandela keur kieu Syekh Abdul Qadir teh aya. Ye, dunia rame teh nya mah kitu ayeun. Aya HP. Geus make 3G HP na, abi bapak tuh bawanya. Geus zaman satelit ku Imam Abdul Qadir. Di deuleu tuh di Karang Bolong. Tuh tingali tuh sesa tsunami, tingali di Jakarta, tingali di berbagai tempat rekreasi. Teu kudu jauh-jauh lah ka Jati bae ge aya nelayan di dinya. Besi hayang nu dempok nu denok di dinya aya. Habib aya ngadong azawid ni denokan sendiri denokan. Atuh teu kudu jauh-jauh ka nelayan bae bib. Tah eta teh dibibita ku babaturan hai Abdul Qadir ayo keluar yuk urang ulin rekreasi modal aya di aing hayang dahar di mana restoran mana hayang minum di restoran mana hayang happy di night club mana hayang di hotel mana hayu ieu teh ciptaan Allah hayu urang nikmati cek Syekh Abdul Qadir sia teu nyaho maningan sia hiu ka aing hayu sia milu jeung aing. Di jero kamar teh aya hiji kaindahan nu sia teu nyaho. Di mana namanya di kamar aya kaindahan? Lamun sia indah teh makhlukna, aing mah di jero kamar jeung holikna. Aing sia ngajakan ka pantai, ngajakan ka hotel, ngajakan ka club dan lain sebagainya. Hanya kamu place tama kos kitu mah. Lalagaan aing mah jeung nu nyieun eta jeung Allah ayana di jero kamar aing ketika aing zikir la ilaha illallah. Terasa innallaha ma'ana wa huwa ma'akum aina ma kuntum bareng jeung Gusti Allah nu nyieun gunung nyieun langit anu nyieun dunia babarengan jeung aing siangan sakadar bareng jeung pantai atau mungkin jeung wanita molek jeung cantik aing mah jeung nu nyieun pantai nu nyieun gunung nu nyieun langit jeung bumi dunia jadi sorga di aing mun teu percaya yuk ka kamar aing diajak eta teh budak coba mana coba keindahan di kamar diasupkeun ka kamar manya nu kos ge indah teu kaharti nu mantak di pondok pasantren jelema bararetah sup ka pasantren tadina kuru ngan 25 kilo menang 3 bulan jadi sekintal setengah kunaon sia hiji delintu indah cara di pondok mah kan bisa jadi indah kitu masak biasa habae di pasak ieu bon tinjauan keindahan pondok pesantren nikmat luar biasa. Eta si kiaina kok betah amat sih sakadar ti imah ka majlis ka masjid ti imah ka majlis ka masjid
kadang-kadang lah embung ieu jeung santri yang di jero imah bae kok indah amat, pasti aya sesuatu anu batur teu nyahoeun di jero kamar teh ternyata aya pamajikanan seuli ya memeh hakikat pamajikan heula tuh. Nailah ternyata di jero kamar teh aya satu keindahan nu batur teu nyaho, anakna ge teu nyaho, pamajikanna ge teu nyaho, babaturanna hanya jeung tasbih doang. Ieu teh merupakan suatu alat. Cek Imam Syarih Siri Sikti mah kula mah maot teh ieu tasbih teh hayang dileungeun kula. Lantaran ieu lah nu ngawusulkeun ka kula. Diganti ku ari ku Habib Razak mah ulah make tasbih cenah. Make naon atuh? Tah nu sok di Tanjung Priuk teh cetrek. Tara teh naon eta? Eta parenting hitungan karung Haji Pendi. Teu lain tasbih tah wakos kitu. Aya maunatan kitu. Ulah diganti, Bib, hati-hati. Habib jangan suka pakai yang putih itu yang kotrek itu. Enggak ada itu di kitabnya. Nanti saya jelaskan tasbih ini ada sanadnya, enggak sembarangan. Mentok Habib loba nu ngajualan koka Kalimantan. Barang ditilik-tilik eta mah Tangkalangbo. Nah iyalah syahadat luar biasa ketika geus datang bah nikmatna neuleuh batur jelema lulumpangan isuk-isuk nu ka kantor nu ka pasar anu berbagai cara ka mana seri bae lantaran keindahan ternyata aya di jero kamar. Hanya ingin menyampaikan wahai umat, hati-hatilah anu tahapanana bersyariat yu urang laksanakeun syariat. Ketika dia sedang ibadah teh harus bertorikoh, carilah guru untuk meningkatkan ibadah kepada Allah. Ketika dia menemukan satu keindahan ladzat, maka simpanlah baik-baik. Sebab nyaritakeun ku kumaha ge sulit ieu mah rasa, malam yaduk lam yadri. Orang yang tidak merasakan tidak akan tahu. Yang tahu hanya orang yang merasakan saja. Maka ayah hiji metode lain hiji bae, lain Qadiriyah bae, lain Naqsabandiyah, itu mah dipadukeun Qadiriyah wan Naqsabandiyah, aya Ghazaliyah, aya Utsmaniyah, kemudian aya Husainiyah, aya Satoriyah dan lain sebagainya. Ulah Qadiriyah wan Naqsabandiyah nu sok kukula dicaritakeun ieu zikir hiji zikirna Satoriyah 11 bae. Syekh Maulana Hasanuddin dibawa ku Syekh Syarif Hidayatullah ka Mekah, diasupkeun ka kantong jasna, ditawajuhan di Baitullah dengan zikir 11 kali atau 9 kali ulah napas. La ilaha illallah, la ilaha illallah. 9 kali ulah napas sesuai jeung aturanana. Beres cik Syekh Syarif Hidayatullah, hai Hasan, balik ka ditu ka Banten. Naik naon hiber sia make kumaha tuh pan geus beres zikir 9 hiber dilaksanakeun ku Syekh Maulana Hasanuddin 9 kali dengan merem matana tawajuh ka Gusti Allah 9 kali teng hiber ka Banten ti Mekah hiber mata geus ieu mah balik teh kudu marawa mobil kabehan perem zikir kabeh coba haju dedengkean kieu cak babaturan udah edan anyar ber ilah zikir Masya Allah. Maka ketika geus garopea batin urang ku imah zohir nu dibersihan teh ketika urang bertorikoh batin sesuai jeung aturan-aturanna latifatul qalbi latifatul ruh latifatul sir latifatul khafi latifatul akhfa latifatul nafas latifatul qalam satu-satunya latifah ada ketentuan-ketentuan sampai di mana orang tersebut bersuluk ngebersihan batin, maka diatur zikir teh aya zikir hasanah cukup bae maca sholawat nuti Kangjeng Nabi manta salat istighfar 3 kali la ilaha illallah daula syarikalah lahul mulku wal hamdu wa ala kulli syai'in qadir 10 kali Allahumma ajirni minan nar anta salam terus kitu tasbih 33 atau 11 eta zikir hasanah maca sholawat biasa. Kedua zikir darajah ayat 2 zikir darajah kitu tabarruk ayat zikir darajah suluk
zikir darajah suluk ba sulit pimurideunana. Itulah orang-orang tertentu anu suluk mah tileleutik keneh geus bisa boga kaanehan-kaanehan. Maaf, lain terlalu mengagungkan Gus Dur. Sejak kecil Gus Dur itu sudah khori. Geus eueuh nyana biasana diuk di dieu ku urangnya jeung urang Gus Dur bareng jeung urang ku ari aya Habib Salim, Habib Rozak, setengah Gus Dur Habib Rozak. Dan Kiai Abdul Hamid Pasuruan baheula di urang Kiai Nawawi Tanara tileleutik keneh geus boga kaanehan. Ketika umur 7 tahun nyana mimpi, begitu mimpi di dalam mimpina haus, begitu haus nginum seluruh cai nu aya, tetep dahaga ka sumur dikenyot diinum tetep dahaga. Kemudian nyana lompat ka laut, laut diserotet beak cai laut masih keneh dahaga dalam mimpi. Hudang gegeraan lompat ka bapana, bah kula keur peuting ngimpi naon? Ngimpi di jero ngimpi teh dahaga luar biasa, lompat ka sumur, cai sumur beak tetep dahaga, ka empang cai empang diinum tetep dahaga, seluruh cai diinum, lompat kula ka laut, di lautnya beak tetep dahaga. Becak Umar, caki Umar, ceng ulah bebeja ka sasahanya ceng. Aceng bakalna ieu menjadi jelema anu hese ngomongkeunana lantaran cai adalah merupakan rahmat ilmu jeung fadl Allah. Ternyata luar biasa. Di Indonesia iya kitab Syekh Nawawi hampir di seluruh pesantren, baik pesantren salaf maupun pesantren modern adalah ngaji ke kitab-kitab Syekh Nawawi. Kitu keneh Syekh Asnawi. Etalah orang-orang anu tertentu pilihan Allah. Nah aya deui zikir darajah tabarruk. Puguh silsilahna bertabarruk nuturkeun zikir sesuai jeung aturanana. Tawadu ka Gusti Allah ieu mah lumayan asal geus masandrena 15 tahun 20 tahun mun teu kaburu nyana teh kitu haju nyieun proposal, mun teu kaburu haju pidato, mun teu kaburu mah jeung cilaba pidato moal dibere tarekat moal kajian kuku bang sebab kana duit bae pikiranana. Asal diondang ngariung bae di buleudan, ngariung di bulan nu ieu mah ulah sakian teh merena leutik nu ieu mah eta teu mah tukang pidato mah kajinting kuku bahage bohong torekatna kecuali nu geus bisa eueuh masalah. Sebab naon? Diusahakeun meninggalkeun dunia, ulah resep kana dunia. Boga mah urusan Allah tapi ulah resep. Nu mantap disebut usul datang. Ai datang mah berarti aya berangkat. Ai berangkat mah urang ti dieu ka Bandung, ninggalkeun Tangerang menuju Bandung. Wusul ilallah meninggalkan dunia menuju Allah subhanahu wa ta'ala. Baheula sekitar tahun 350-an aya hiji waliun min auliyaillah ngaranna Abdullah Ad-Dagistani. Tenar saat eta kapanggih jeung rajana ngaranna Raja Yahya. Maka pakaian kerajaan di luhur kuda kebenaran aya penasehat raja, tuan raja kula iyalah besok disebut-sebut di mana-mana Kiai Abdullah Ad-Dagistani waliun min auliyaillah. Oh kula erek sasalaman heula. Mangga sasalaman biasa bae masalah sasalaman. Ngenalkeun kula raja alhamdulillah cek Kiai Abdullah teh aya naon tuan raja sugan besi aya nu rek ditanyakeun, lamun eueuh nu ditanyakeun kula mah rek berangkat deui moal kebal-kebal ngomong jeung raja mah. Oh aya nu rek ditanyakeun cenah naon? Kula make pakaian bagus kieu cek nya teh kira-kira lamun dipake salat sah apa henteu? Cek Kiai Abdullah Zazaria teu kudu ditanyakeun atuh geus kitu mah. Pan atuh maneh nu make kok nanyakeun berarti maneh bodoh ka diri maneh. Baju maneh nu make maneh tapi nanyakeun sah jeung henteu ka kula tolol ka raja. Sia cak raja nolol-nolol ka aing. Wali mah kos kitu wali mah kos kitu. Atuh maneh nu make baju kerajaan. Maneh anu menikmati senyawa henteu jeung awak kok nanya sah jeung henteu na ka kula. Henteu ieu pandangan kiai bae sah apa henteu. Cak kula mah maneh mah percis anjing. Raja kaget, hah? Percis anjing ieu tuan raja mah. Emang kunaon kitu? Anjing teh mughlazoh daharna ge barang daharna bangke ketika kiih eta anjing teh ieu sukuna nu tukang diangkat actionna luar biasa anjing. Ketika ditanya anjing sia eta kiih eta suku kunaon diangkat, oh cek nya teh lamun teu diangkat awer-aweran kan nejis percis tuan raja.
Tuan Raja teh seluruh awak datang ke bagian pakaian anak ia adalah najis kabeh sebab duit rakyat kabeh najis teh mun kukula dicekel baju raja diperet ieu teh bakal jadi getih kukula. Nah iya percis kos anjing aing nanyakeun sah tah henteu tah anjing nu kos kitu mah cek Tuan Raja ieu kakarak manggi aing mah kiai modal kos ieu geus aing mah cenah nuturkeun bae nuturkeun ka imahna da mana cek Abdullah ulah nuturkeun kula nun najis ngahijina jeung nun najis deui anu suci ngahiji jeung nu suci deui nu matak datang ka kuari nun najis Pak babarengan jeung nun najis deui bae coba ge amati ku urang sok teu jelema lamun rada bener saetik ngaku ka kiai lamun teu bener ngakuna ka ditu ka jawara kitu bae salilana najis lantaran di jero hatena tah barang datang ka imah Ki Abdullah dek naon maneh Raja kula mah hayang di aku murid lamun hayang di aku murid tungguan 3 poe lamun didinya 3 poe teu balik jadi murid 3 poe nyana teu dibere dahar teu dibere nginum cak Raja bo aing di imah mah hayang nginum nanaon ge aya ieu mah di imah kiai pelit jasa tak kiai gitulah kiai mah ngadidik raja teh geus 3 poe kakarak ieu heui Raja beneran berarti buka baju dibuka baju kabeh buka atuh kula sataranjang oh masalah sataranjang kayak digantian dibere baju nu Tuan Raja nu kiai bejore cak Raja awak aing teu senyawa ieu jeung baju nang di kiai piceun najis duit rakyat piceun dipakaian samping ti Raja baju ti Raja beres tawajuhan ku Kiai Abdullah cicing di masjid walah robah itikaf selama 40 poe 40 peuting didinya lah dibawakeun ku Tuan Raja ku santrina ku kiai dengan cepat 3 bulan 100 hari berarti beda perasaan anak oh cek Tuan Raja oreganan ngeunah-ngeunah jadi kieu hirupna dibandingkeun jeung jadi pamarentah riweuh jadi pamarentah mah orenganan di demo ku jelema teu eureun-eureun kiai mah jauh nu ngademo aya lain kieu proposal mah teu deuk saha nu ngademo atuh ka kiai deuk ngademo naon atuh nah ieulah kenikmatan ternyata didinya ge geus kabayang ku urang hirupna kiai mah kumaha kiai bae Habib ge hirupna kumaha Habib bae nyana mah neuk HS bae ge sabodo teuing ngaroko bae kadang-kadang teu salat oh masalah geus kumaha nyana bae merdeka hirup nah ieulah neangan kemerdekaan hati-hati teangan ilmuna untuk menuju merdeka hartina merdeka meninggalkan dunia menuju ridho Allah subhanahu wa ta'ala ala kadar sentilan-sentilan ti sim kuring jelema-jelema nu deukeut ka Allah mah memang kos kitu leh tipe-tipe da beda-beda nu di pemerintahan seperti wali-wali sanga kemudian nu di pemerintahan seperti raja-raja termasuk Raja Harun Ar-Rasyid mudah-mudahan bae di pemerintahan urang kuari ge mimiti presiden datang ka RT sugan bae anu diangkat jadi wali Allah subhanahu wa ta'ala ulah kikian bae ieu nagara teh ieu tapi mun diamati ku kula boro-boro pemerintah kiai ge ulah diangkat jadi wali atau komo pemerintah mantak sepi tina wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala urang hanya tabaruk kungkul mudah-mudahan dengan kumpulna urang di dieu kabehan ieu diaku umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jaga di akhirat dibere syafaat ku Kangjeng Nabi urang kemudian diaku murid ku Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul haji diaku urang teh murid-murid guru-guru urang nu jadi ahli-ahli Allah subhanahu wa ta'ala gambaran syahadat adalah syahadat tina muayanah datang ka mukasyafah ketika syahadat geus jadi mukasyafah maka leupas tina segala rupa dakwah ka mana bae ge sesuai jeung slogan wali sanga eta bersloganana berdakwah ka mana bae oge dengan memakai kalimusodo senjatane kalimusodo senjata wali sanga adalah dua kalimah syahadat seakan-akan kamana ge dibabaku syahadat hayang hiber hayang lumpat hayang kamana hanya sekedar syahadat digdoyo tampo aji-aji iyalah slogan-slogan wali-wali sanga loba-loba kene hartina dek dikukubahakeun ge sabodo teh dicaci dimaki diciduhan dianiaya awak datang ka akhlakna batinna kabeh diomong-omong eueuh masalah
tempo aji-aji itu penting mah dakwah menuju ilahi, dakwah menuju Allah. Dirina didatangkeun heula ka Allah lantaran deuk ngajak ka Allah supaya wauh heula jeung Allah. Ulah waka ngajak ka Allah atuh lamun dirina encan wauh jeung Allah. Ulah waka wani ngembangkeun la ilaha illallah lamun encan menemukan sesuatu di dalam batinna. Ulah waka ngembangkeun thariqah lamun encan menemukan lazat di jerona. Ulah waka ngembangkeun padahal la ilaha illallah eta kudu dikembangkeun, tapi dikembangkeun secara khusus mah teu meunang bakal sasar lamun jelema can wusul ka Allah alias mursyid. Geus anu geus beat cukup jang dirina bae geh dicek heula bener atawa henteu na. Lamun urang encan pakelah zikir nu biasa bae la ilaha illallah, ngariung baca la ilaha illallah, mun cau ambona gede maca la ilaha illallah loba, mun cau ambona laletik maca la ilaha illallah na saya tik turun nyawan pan eta bae urang la ilaha illallah minimal setelah sholat baca talqinu zikri 3 kali la ilaha illallah man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah. Sajelema nu tungtung ucapan la ilaha illallah asup ka surga. Mudah-mudahan urang kabehan jaga di akhirat dikasorgakeun ku Gusti Allah bareng ma'as syuhada ya sholihin ma'waliyin min auliyaillah. Amin ya rabbal alamin. Etalah ala kadar tisim kuring mulai tisilah jeung sekelumit masalah thariqah. Kemudian setelah simkuring bakal aya Habib Salim putra daripada Habib Umar almarhum Sohibul Maulid Tenar anjeuna di Madinah baheula lila. Nah iyalah sosokna nu bakal mere petuah. Mudah-mudahan dengan hadirna para habaib urang mendapatkan kesejukan, mendapatkan ketentraman dan ketenangan ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tah sakitu hampura kulanya tina kasalahan jeung kalupatanana. Kemudian minggu hareupna ngajina libur, insyaallah minggu berikutna setelah kura zarah keliling Wali Sanga urang ke ngaji deui sakumaha biasa. Sakitu bae pihatur ti simkuring hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.